Cek, nuhun cek euy. Biasa we lah. Bersihan pohon, geus sampah harus tangkal. Nah, minta deui. Koret. Eh, budak gede. Apa cek sakampung ieu? Ece teh pangkoretna. Ieu mah urang we sia. Nih, si emang kang Usep ah, doang ah. Duh, yang Usep mana euy menang-menang lauk teh meni eueuh. Lockdown kitu ieu teh gara-gara corona geura ku kitu euy. Lauk teh di lockdown ieu teh. Da tadi nguseup teu menang-menang yang hareudang euy. Nyererungsing, aduh. Mah euy. Ah, ulah nguseup teu meunang. Mang, kunaon mang euy? Udah ya si aing keur naon. Teu nguseup. Kumaha keur naon? Nguseup. Heeh. Menang teu? Pacan teu tadi. Kenapa upana kunaon? Naon kitu? Ku si Pinangka. Anjing, aya kaki peot keur macul. Wah aing gawean ah. Aki kenal ki. Biasa lah. Pokok jak. Bantuan atuh. Ah, ulah ulah orang. Bener. Goblok teh goblok ku aing sia teh. Eh, ngomong naon mah dia? Eh, eh sia. Kolot, kolot, eh. Kolot, kolot. Kapanggih deui sia. Paling teh. Dak teh kalau anjing ka kolot. Anjing, mana urusan aing eueuh? Kita megerkeun ku aing teh. Ka mana euy? Anu maok ieu mah euy. Aduh, aing nya. Ieu budak leutik dengeurikeun. Jadi imah, pamajikan amak wae. Sina, aduh, ban. Cobi. Aduh. Ah, modok deh itu sepuluhnya. Mang, iya Jang. Mang, Ya, aku rumah. Modok ya sepuluh lah. Mang, bulan puasa kieu mah digetol gawe. Ah, atuh nya kumaha deui boga sawah mah. Oh, heuh nya abi oge boga sawah teh aduh, bulan puasa kieu mah. Kudu getol gawe. Nya atuh Jang da lebar atuh. Nya sanajan kitu oge heuh. Heeh, lebar diburukeun wae mah atuh. Burukeun mah atuh sok ayeuna burukeun kumaha. Ah, komo komo keur corona kieu nya teu boga duit. Nah, rungsing euy bulan puasa ieu teh. Duh, kumaha usaha teh euy. Heeh. Pusing. Pusing sarua anu mang ge. Lah. Cik punten Mang lah, abi teh bade ngalengkah kadinya teh. Oh, sok Mang Jang. Mang, Mang. Mang. Mang, aduh, kunaon Mang? Aduh, aduh, lah. Hampura Mang atuh. Eh, nya nanaonna. Abi teh ayeuna teh buka kunaon nya? Sialna we ayeuna. Ya kunaon Jang? Aduh, Pan abi tadi teh Mang nuju nguseup nya na balong abi teh. Nah, ieu nya kela Mang, ya heula kela. Jadi nang nya kuat nyeri. Pan abi teh tadi teh nguseup na balong. Nah. Mang teh teh nyari teh. Sial. Sial, sial abi teh. Oh, keur nguseup. Oh, kuat aing. Budak anu make baju beureum lain. Ieu nya tadi teh. Pan urang teh keur nguseup, Heeh. keur nguseup. Can meunang-meunang rungsing mah. Aya budak ngalewat make baju beureum. Nu lek mah kitu. Heeh. Heeh, sarua. Da nanya ka urang teh. Mang, yang menang lu. Ya komo atuh jang hayang menang mah cek teh. Si budak itu teh. Kieu cenah mang hayang menang mah eupana. Kunaon cek teh jang? Terus nangka. Goblok cek teh nya ku abi teh digebug atuh rungsing nah aduh. Sarua mang ge bieu ku budak nu bieu teh. Emang non ka mang budak nu bieu. Ngomong ya, aduh aing. Nyeri hate ku budak leutik deuleukeun. Ayeuna mah kieu we mang. Untok kami urang kecemplungkeun lah. Bener, sok mun ayeuna mah papanggih urang kecemplungkeun. Ayo lah. Tah ayeuna mah tong wasa-wasa da kumaha budak eta teh geus nyaho sakampung teh budak eta teh loyor. Ah, budak Bangkawara. Bangkawara. Siap ayo mang lah betot mah. Urang PW ayeuna mah ngaladobogan heula. Lah, ngaladobogan heula. Lah, sakit lempang oge. Paksakeun. Paksakeun we urang mah. Kala mang kala. Usaha budak euy. Aku tadi heeh. Sarua tanahnya awak-awakan kita teh sarua. Si urang teropong ku aing. Nah, tadi teh sendal teh anu bolong. Urang teropong ku aing. Budak itu lain. Bener aing maneh. Oh, euy. Bener tadi budak eta. Ayeuna jadi tadi. Nah, jadi. Ayo lah, cepet, cepet. Tuh. Murah. Kalau kalau mah Geus kadengean. Woi, aya. Tadi janji. Ieu nya, bener sih ieu. Bener sih ieu. Bener sih ieu. Ah, Aing goblok jalungkeun anjing. Sia, ieu. Ji. Ku aing sok cedek ampun mah. Ampun mah. Aing pokona mah moal aing mah sok jalungkeun anjing. Ji. Ampun, siap siap dua. Dua. Tilu siap siap siap. Ku aing sok. Nah, goblok. Ku aing sok bangkawarah. Budak teh bangkawarah teuing. Nah, goblok. Gas. Cek pun tenang lah, abi teh bade ngalengkah kadinya teh. Oh, sok mang abdi. Mang, mang. Mang. Aduh, goblok. Mang, aduh, teu kunaon mang. Aki tenang ki. Biasa lah. Ngopok jang. Bentuanna tuh. Ah, ulah budak orang mah bener ah aslina. Goblok teh beunang ku aing sia teh. Eh, ngomong naon mah dia? Ampun ampun. Eh. Tes ya. Kolot ngarongeng. Kolot ngarongeng. Muka pangih deui sia paling peng urang. Dak teh kolot ka kolot.